panganten baru sama panganten daya tilu Pak. Panganten baru, panganten bari, panganten can kaburu. Ada panganten baru saha si Neng di Sibujang. Bukan baru ngah sok tanya ka si Neng tekan panganten maka sedih. Boro-boro bunga, boro sedih. Bunga luar biasa. Gara-gara aya panganten Pak almarhum sa Darso mah dugikeun ka ngalagukeun. Ku aya panganten anyar diuk ngarendeng. Nah, di mana panganten Pak jauh-jauh? Ayo ke dikit teman Pak saya. Salakina dina porsi sarena teh pamajikanna di mana? Di kamar. Ayo gitu urang ci garela ya tuh. Geus tilu poe hayang geus pakicep-kicep. Ayo gitu di dieu. Ayo gitu di dieu Pak saya. Wah ka era segitu kulit geus peot tutup tinggal dua deui. Hiji geus unger bu geus bendera geus bakar rasa ulah sok rasa ya dewa ieu mah di ditu nya di ditu di dieu mah sarua ieu mah di ditu mah insyaallah mah beda di dieu mah da bedana mah di ditu kitu di heula gitu nama panganten baru mah panganten anyar bahasa Arab bahasa Sunda nama panganten anyar panganten anyar diuk ngarendeng munang dangdan tadi ke pate di dangdanan penguning panganten mah di dangdanan pate wate jeung oyok kok ke di dangdanan anu tara ge ke kamerang kana tadi dangdanan putarannya munang dangdan panganten anyar tong kasir ya tuh anak panganten anyar diuk ngarendeng menang dandang direnceng-renceng mahal teh mayar teh kan dandang teh mau 5 juta 6 juta teh kadang-kadang eta halis ditanam di dieu isuk-isuk mah di dieu ditanam teh ari asar pinah kana pik-pik geus lila urang kana pik halis murah ge di dandanan seuri diatur usik diatur leres gitu ngan kade tuh merek kana gentong ari duit mere 5.000 nya ari dahar huak dekem eta ningali piring posiga puso pinuh segala aya dahareun ari mere duit 5.000 nu ini tiluan aya nu kitu di dieu di garela aya eta mah lain edek sodako dek maling eta mah ieu mah di ditu nya teh di dieu teh menang dangdang direnceng-renceng bunga di dangdangan cek paripaosna kajen ngajual sawah kajen ngajual kebon kajen ngajual motor jeung sajabina anu penting anak teh direnceng-renceng dugikeun ka tukang son boga duit Pak beres teh tukang son boga duit tukang hias boga duit dina poe harita manehna keur bahagia tepak toel geget pisan asa dunya nu duaan nu sejena ngalalontra terus siga nu ngontrak nu sejen teh siga nu sohana ngalam dunya leres gitu sok panganten anyar